Alhamdulillah ya ayano. Coba ya dituar ya. Dituar ya. Sok. Alhamdulillah ya ba ayano masih hantang kal gedang ieu teh. Itu tos buahan mung itu bilih akarna kana bumi. Ah bale dimanfaatkeun we kanggo lauk, kanggo doma gitu ya. Mudah-mudahan sing barokah mangfaat. Ah jarma aya nu mubadir atuh da di alam dunya mah asal urang ngamangfaatkeunana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dua kali ngadekna. Iya siap. Si runtuh padahal. Iya kedah dipegang soalnya ku abi ieu di kana channel abikeun, ade baru zaman channel. Tong hilap nu teu acan di subscribe mah di subscribe saja. Dipegang saja beginilah. Oh, HP. Nah, ya. Ya, sip. Kita perlu dua kali kenya. Dua kali da sieun. Ya. Heeh. Da plak neneng ya teneng cenah. Urang tua cicing teh. Atuh di plak. Oh, sip. Dipegang saja HP-na sip lagi konten. Gimana? Ini oker oker parab duka karena lauk duka karena doma ya teh. Jadi dimanfaatkeun. Dimanfaatkeun. Iya. Sebenarnya mah teh buahan tah ieu buahna teh ieu hege mah aduh. Ah, tuar bisa kena imah. Nah, imah power. Gitu. Gedang panjang ya mah. Oh. Gitu. Di sakieu urang mah kana eta. Heeh. Coklah moal. Sep moal kana eta, sep. Kana ieu. Na tambang. Tahan, sebut tahan. Mau ada hampang merenan. Wah bener. Makasih, alhamdulillah ya selamat. Iya. So kepateskeun pikahan apa? Ieu ge buah teh. Rabut, buah. Naon teh mah jadi jarang meureun. Kadek pangdekeun, Dek. Ah, ieu ka imah batur mah paur. Ngajaga bisi urang. Hah? Pangadekeun ya buahna mah. Tah bisa dicabut kan nih. Tah pinaskeun ka mana ku pasir geus lah. Kudu lega tanahna. Tanah batur geus teu naon. Ah, mung pamongon batur mah. Alhamdulillah rabbil alamin. Beres. Tah ieu teh pucukna. Daun pucukna sanes lalap ieu teh sabenerna mah da lamun anu geus boga rarengkeng mah ulah ieu teh dilalap pokona mah sok gede oh da neneng kemana nu ieu teh oh kalau ti mah kita cabut dok sikit tak kitu ya makasih terima kasih sama-sama oh it. Alhamdulillah ieu daun gedang kanggo lauk. Wih, mantap atuh ya. Alhamdulillah ya Allah ya Rabbi. Cangkang sampeu aya, cangkang cau aya, ayeuna daun gedang. Wah, mantap ieu mah subuh teh. Tatan eta teh ingon-ingon teh 4 sehat 5 sempurna we makanna teh.
sakitu lah ti pribados ah bade beres-beres lah yo. Mudah-mudahan ya sing barokah ngusadayana ya. Amin. Mohon ah urang mah da kabarokahan dalam ya, dunia teh naon deui hirup malah. Kan ku resek kedap nah, gitu. Nah, kelap itu ih lauk beni reso. Oh nya. Oh iya iya komo eta mah bisa dikari ditu kan. Caya-caya nya teh nya. Habis ge gaduh babalongan. Nya. Belakang dan ilmu tahu macam ah mungkin telegram ini kalau caya-caya itu jadi kalau India kayak caya-caya tuh seneng mohon pesanan itu mah jadi pesanan gitu mudah-mudahan sing jantan lanong mudah-mudahan sing jantan lanong kapan kapan kade di subscribe nya di situ ku Sapala Putra Ade Baru Zaman Channel Ade Badru Zaman Channel ke di ditu teh. Ka Ogi sade nya. Ka Ogi sa Ogi sade. Mana kali teh? Ogi Ayi. Ogi Ayi sade. Andi. Andi. Tah, di subscribe saja ke itu channel Kang Ade Bejo, Ade Badru Zaman Channel. Sakitulah di pribados ya. Bade ye beres-beres ya. Ame engal di ka laukeun ya, tos gegerowan lauk hawatos. Amin, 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 amin. Bye, bye.